Woi. Hai. Aya maneh pengen tolab teu? Komo urang ge telap. Telap. Balik we kumaha? Jam 3. Palingan atuh. Eh hudang? Hudang. Asar. Pantesan tuh. Lebih eta. Tunggu. Eh eta iraha cukur. Hah? Ieu lin? Coba-coba. Ah, 2000 sakali. Soalna aing rek yatim piatu. Ah, si kehed mah. Eh naon ieu teh? Eh, ieu teh rek karasa aku kumaha nya. Kersal. Aduh orang ge karasal ieu teh. Da kieu we pagaweanna nya urang mah. Heeh. Baku eueuh. Eueuh naon itu? Oh anyukeunnan deh. Episode kemarin eueuh nya. Bapak. Hitungan setelah sugana datang. Heeh, sugana mau wae tanya. Mau udud dia. Heeh. Ting mau geplak mah juga. Iya nama. Mangga. Saya tak. Teuing euy. Asa karek anyar-anyar ka dieu mah. Geus euy. Heeh. Sudah dituturkeun ya mah. Ah, entong ah, bisa nu boga. Hah? Kena si mah teh sebelum janur kuning bilang kumaha orang sifat. Urang bisa tanyaan lah. Ya we geulis euy. Samperkeun lah, samperkeun lah. Neng we. Kira aku minta nomor WA ka urang atuh ngadownload dina Play Store. Sekoret geulis-geulis balik uing ah. Tawa wanian euy, awe tadi nu ngaliwatan masih tanyaan. Boy, enon boy. Mana cuma kitu? Tuh itu buk tempo tuh awe geulis tuh eh dah. Saya nyamperkeun euy. Wani teu urang samperkeun. Hor, mana teh nyamperkeun awe lin nu tadi. Ah hoream ah. Tuning si Toto ka dieu. Tadi to. Tok, emang tadi oh itu menang naon? Asal lesah gitu ieu beungeut teh ditarima teh. Mah tadi minta naon? Urang ge hayang atuh. Ditolak aya ku awewe dipenta oleh anak teu nyare gini yang bingung naon eta mah. Ya salah maneh mah. Kumaha salahna tah? Kudu mah menta nomor WA lain menta WA. Oh, oh, itu salahnya eh. Salah, kunaon balikan deui. Ayo isukan balikan dia. Ayo nomor eta heula ngaritu lah eh. Ah ngaraco teh ngaranna geus Toto mah jeung gabung mah bade sampeurkeun aing awe itu ah. Neng tos lami di dia? Neng dari mana? Dari tadi. Neng tadi neng ada tuh anu lalaki anu nanya neng saya sama. Heeh, tadi. Ada kebungan neng sana? Lain atuh. Nanya geus-geus teh gua kabogo ah jangan kiwari. Mulai kan. Tapi orangnya perlu neng kan neng. Coba kayak dia lah. Eh, tunggu dulu. Apa yang dikatakan Sabuy sama cewek itu? Tunggu episode selanjutnya di Sunda Everybody. Jangan lupa like and subscribe.